وقال المصنف رحمه الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وفي مثله قيل ومن ينفق الساعات في جمع ماله مخافة فقر فالذي فعل الفقر. وقال دخل ابن خالد على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهما لا تيأسا من الرزق ما تهزهزت رؤوسكما فإن الإنسان تلده أمه أحمر ليس عليه قشر ثم يرزقه الله تعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Masih pembahasan tentang bayanu ilajil hirsi wa tam'i, penjelasan tentang pengobatan hiris wa tam'i jeung tamak. Wa dawa jeung obat alladzi anu yuktasabu bihi sifatul qanaati, bisa diusahakeun sifat-sifat qanaat. Katanya taya nerangkeun obatna itu kerjalma nu hayang qanaat, oge nerangkeun obat kerjalma anu hayang leungit sifat rakus, oge sifat tama tina dirina. Ya, terusnya taya obatnya. Terusna kumaha wa fi mithlihi, dan pada mithlnya yang di atas. Gila dikatakan wa may yunfik, dan siapa orang yunfik yang menafkahkan as-saati akan waktu-waktunya, aina fisa umrihi, yakni umurnya yang sangat berharga, fi jam'i malihi, di dalam mengumpulkan hartanya. Alasannya makhafata faqrin, karena takut fakir, falladzi fa'ala, maka bahwa sesuatu yang fa'ala mengerjakan itu orang akan itu sesuatu, al-faqru adalah kefakiran. Wa qad dakhala ibn Khalid ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sungguh telah masuk dua anak Khalid, dua anak lelakinya Khalid kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu berkata Nabi lahuma kepada keduanya, wala tayasa, janganlah putus asa kalian berdua, minar rizki, daripada rizki, mata hazhazat ru'usukuma, selaginya bergerak, taharrakat, bergerak apa ru'usukuma, kepala-kepala kalian berdua. Fa innal insan, maka sesungguhnya manusia, taliduhu adalah melahirkan kepada itu insan, siapa ummuhu, ibunya, ahmara, akan yang merah. Laisa alaihi qashrun, tidak ada kepada itu insan apa qashrun, kulit. Thumma yarzuquhu, kemudian memberikan rizki kepada itu insan, siapa Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang sadaya nanti sebagai jelema nu iman, sebagai jelema nu Islam, jadi manahakum anhu fantahu wa ma amarakum bihi, naon hadisnya teh pokokna mah fa'tu minhu. Jadi perkara anu dibawa ku Kangjeng Nabi, perkara anu dijelaskeun ku Kangjeng Nabi, urang kudu ngilu, wajib keur jalma nu iman. Oge perkara-perkara anu dilarang ku Nabi, ku urang dijauhan. Sabab sakabeh ajaran-ajaran Kangjeng Nabi eta ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajan teu asup akal, sanajan urang teu faham, gitu. Jadi di mana orang tidak memahami tentang ayat-ayat Al-Qur'an, di mana orang tidak memahami tentang dawuh-dawuh Nabi, nu salah lain Qur'an, nu salah lain Nabi, tapi nu salah otak urang. Hatina otak urang teu nepi keur memahami dawuh-dawuh Nabi, gitu maksudna. Otak orang tenepi keur memahami ayat-ayat Al-Quran. Jadi ulah serta merta pada orang tefaham karena dawuh Nabi atau tefaham karena Quran lalu menyalahkan dawuh Nabi, gitu maksudna. Nah, ieu mah tapi khusus tadi pan judulna keur jalma-jalma nu hayang beres cager tina sifat hiris jeung sifat toma. Oge keur jalma-jalma nu neangan ubar supaya bisa qanaat. Berarti jelema-jelema nu tetep hayang rakus, hayang tamak nya tidak termasuk, gitu pan maksudna. Ieu mah nerangkeun ubar, gitu. Ubarna keur jelema nu hayang qanaat. Matak di dia dijelaskeun wa may yunfiqis saati fi jam'i malihi, siapa orang yang menginfak
menginfakkan waktu-waktunya yang berharga di dalam mengumpulkan harta, makhafata fakrin, alasannya karena dia takut fakir, falladzi fa'ala al-faqru, maka sesuatu yang dia kerjakan adalah kefakiran. Jadi jelema sieun mah can dipigawe ge geus kajadian, kitu maksudna. Jelema sieun mah can terjadi ge geus terjadi. Jelema sieun dipoyok mana kudu paham, jelema sieun dihina. Eueuh nu ngahina, eueuh nu tapi dirina geus merasa tersiksa karena sieun paham kan? Jadi jelema anu sieun berarti jelema eta menghadirkan sesuatu yang tidak ada. Jelema sieun kokoro ya sieun fakir. Fakirna encan, miskinna encan. Duitna boga kene, mobilna boga kene, tapi sieun fakir. Eta teh geus fakir, paham teu? Ngarti teh ente? Eta teh geus fakir. Jadi perilakunna teh takut miskin, takut kokoro, takut fakir gitu kan? Padahal fakirna ge encan. Siga gitu. Jelema sieun naon ya, mun usaha sieun bangkrut, encan bangkrutna teh, tapi gegebegana geus. Teu bisa sarena geus. Paham teu bahasa urang? Tah jadi maksudna kumaha? Tong kaduhung kuno geus, tong hariwang kuno acan, kitu maksudna. Da geus teu kudu disesali, lamun bener kari disyukuri, lamun salah kari ditobati, lamun geus kaliwat. Lamun can kaliwat santai saja. Tenang we, da encan pan isukna ge pigawe we ayeuna kudu kumaha ayeuna, kitu maksudna. Tah sesuatu yang belum terjadi belum tentu terjadi, kitu cantang tu. Nama ke cantang tu buat ting urang kaburu maot meureun. Kan bangkrut nancan pan maot geus Pak. Da urangna kaburu mah, kitu maksudna. Jadi kalem we kalem. Gitu. Jadi kumaha tuh engke hadapi pada saat terjadi. Sebelum terjadi jangan terlalu risau dengan sesuatu yang belum terjadi. Contohnya kieu. Balik ka imah ya. Gitu kan geus gegebegan pan ieu lalaki di luar ya. Memeh balik pamajikan aing ngamak pasti. Pamajikan aing pan eta teh balik encan ngagebeg geus pan. Balik encan ngagebeg geus diheureuyan ku babaturanna, kana insya ngomong wae. Gus gegeba, padahal santai, santai. Nah make santai, bayangkan ke orang, seandainya pemajikan orang jemedut, ngamak, kira-kira mencit orang moal. Kira-kira ya memoal kan, nengelan orang moal kan, paling hebat jemedut, paling hebat jemedut. Kekuatan jemedut survei membuktikan nganti lu poe. Kekuatan jemedut survei membuktikan nganti lu santai we. Tangke evaluasi kesalahanana naon, matak jemedut teh naon. Tangke ku urang diperbaiki kan selesai. Teu kudu risau-risau pedah pamajikan jemedut, teu kudu keung pedah boga hutang. Pan aya quotes, lain quote meureun nasehat meureun nya. Teuing bener teuing teu lah gitu kan. Gitu, urang ge poho deui quote-na. Jadi hidup itu adalah anggapan, tapi oke gitu kan. Hirup teh kumaha urang nganggap gitu maksudnya. Urang nganggap kumaha ieu tentang hidup. Urang menganggap kebahagiaan itu hidup teh atau siksaan. Gitu. Urang teh menganggap hidup itu anugerah ti Allah atau memang hidup itu memang tuntutan beban dalam hidup. Gitu meureun. Pek kumaha maneh. Dan nu ngarasa terbebani dahar oge ngarenghap. Oge jelema nu bersyukur oge dahar oge ngareng. Terserah ente rek nganggap naon tentang hirup ieu. Rek menganggap bahwa Allah teh maha memberi, maha mengasihi, atau rek nganggap bahwa Allah teh maha jahat dan maha menzalimi. Terserah ente. Gitu maksudnya. Supaya faham, tah itu diajarkeun agama teh supaya faham. Matak jelema anu ngainfakkeun waktuna, maksudna kumaha? Membuang waktu-waktu yang berharga di dalam mengumpulkan harta. Itu sabab naon? Sabab sieun kokoro sanyanya eta jalma teh geus kokoro. Kitu maksudna mah. Jadi kudu kumaha atuh? Tong dibeakeun kabeh keur ngumpulkeun duit waktu teh. Tong dibeakeun kabeh keur
duit sisihkan keur maca Quran, keur salat, gitu Pak, keur zikir, keur inget ka pangeran, sisihkan keur heureuy jeung barudak, keur heureuy jeung pamajikan, gitu minangkana mah sisihkan waktu teh jang keluarga sawareh. Lain ieu mah hudang sare teh pika sare teh mikiran duit gitu. Eueuh deui nu dipikiran salian ti duit. Tungtungna beunghar henteu pan kitu minangkana nya. Agama teu meunang gitu pan, akhirat teu beunang, dunia oge teu beunghar henteu kitu geringan heueuh gitu pan. Panyakitan heueuh. Maksudna santai we santai da moal ka mana atuh. Sok we dagang, sok usaha, sok tenang we da teu jadi loba duit ku sabab rakus gitu pan. Teu jadi keren ku sabab rakus. Maneh teu sadar yen rezeki teh aya dina leungeun pangeran. Maneh teu sadar yen nu ngabulak-balik rezeki teh eta Gusti Allah. Kitu maksudna sok sangakeun ka Gusti Allah. Mata urang pernah nempo hiji quote di sarua ieu urang geula laju quote wae heuh. Gitu pan. Tapi ieu mah bener quote-na ieu mah. Ieu mah Imam Ibn Athaillah quote-na. Jadi tong nyalahkeun pangeran padah maneh hirup tidak sesuai jeung kahayang maneh pan maneh ge hirup teu sesuai jeung kahayang pangeran. Nya bener teu? Pan urang teh hirup teu sesuai jeung kahayang pangeran, matak tong nyalahkeun pangeran di mana urang hirup tidak sesuai kahayang urang. Da urangna jauh ti Gusti Allah. Kitu maksudna kudu faham ieu teh waktu teh sangat berharga waktu teh. Sok pake dina hal-hal nu berharga. Lamun teh mah kudu usaha, niatan neangan anu halal, niatan ngajaga diri tina punta penta. Lamun teh mah kudu usaha. Lamun teh mah teu usaha gunakeun keur hal-hal nu penting. Naon we? Baca Quran, zikir, wiridan, narima tamu minangkana mere batur semangat. Naon we? Nu penting mah manfaat gitu. Tulina kumaha? Tulina datang dua anak Khalid kasah ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Nabi, "Yeuh, anjeun duaan ulah putus asa tina rezeki salagina sirah anjeun utek-utekan." Salagina sirah anjeun gerak gitu. Maksudna kumaha? Satungtung hirup tong sieun teu dahar, satungtung hirup tong sieun teu make pakaian. Fa innal insan taliduhu ummuhu ahmar. Sesungguhnya manusia melahirkan kepada itu manusia ibunya dalam keadaan merah gitu. Maksudna kumaha? Orok teh eueuh kulitan aizia dina ayana ge ipis teh kulitna teh. Orok teh basa dilahirkeun ku inungna. Saha orok teh? Urang teh tuluy ku Allah direzekian dibere kulit, tuluy ku Allah direzekian gitu minangkana dibere bulu gitu pan. Tuluy ku Allah direzekian dibere tulang, manyangan, dibere daging, ngalobaan, ngajangkungan, nu mere eta saha lamun lain Allah. Pan eueuh bantuan emak, eueuh bantuan bapak teteh eta teh wungkul Allah. Tenang we da Allah na ge teu maot, kalem we. Allah na ge teu leungit, aya nu ngarezekian ngaranna Allah. Tuluina kumaha? Wa marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan berlalu atau melewat siapa Rasulullah SAW bibni Mas'udin kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud wa huwa hazin, dan bahwa beliau dalam keadaan bersedih, ya Ibnu Mas'ud ya. Faqala lahu, maka berkata Nabi kepada itu Ibnu Mas'ud, la tukthir hammaka, janganlah engkau memperbanyak akan kesusahan engkau. Ma kuddira yakun, bahwa sesuatu yang telah ditentukan akan terjadi. Wa ma turzaku ya'tika, maka sesungguhnya dan sesuatu yang diberi rizki engkau ya'tika, maka bakal datang kepada engkau. Nabi itu teh, Nabi ngaliwat ke Sayyidina Abdullah bin Mas'ud sedih. Cek Nabi, ya tong ngalobakeun ka sedih kitu mun ceuk sunna mah. Perkara nu geus ditangtukeun keur maneh pasti kajadian. Perkara nu geus ditangtukeun rezeki maneh pasti datang ka maneh. Geus bahagia we hirup mah. Kitu mun ceuk urang tong loba ka sedih kitu, tong sagala di pikiran hirup mah. Gitu.
batur ududna samsu urang jarum coklat di pikiran. Kan sedihnya nya batur motorna PCX urang Vario di pikiran gitu kan, batur pamajikanana jangkung urang penek di pikiran. Kan goblok jelema gitu teh. Teu penting kan. Batur mah euy ududna samsu ari aing jarum coklat we. Pan teu penting dek samsu dek jarum coklat oge. Nu penting mah ngeunah we. Nya nu penting mah ngeunah dek samsu pek asal ngeunah dek jarcok oge pek asal ngeunah. Teh hal-hal nu teu penting dipikir. Da jelema ayeuna mah sagala dipikiran. Sagala dipikiran. Jelema ayeuna mah nu teu penting ge di pikiran aing teh kieu-kieu teuing hirup teh. Padahal cager eukeur gitu Pak. Pamajikan boga anak, boga motor, boga bahasa teh meni kieu-kieu teuing hirup teh. Nah kudu kumaha ari mana hirup coba. Aing nanya hirup kudu kumaha? Heuh kitu we hirup mah kudu ngarenghap, kudu sare, kudu ngompol, kudu modal, kudu dahar. Aya nu aneh kitu dina hirup. Da kitu tiba lagi hirup. Dek saha-saha ge. Kita cek Nabi tak kasih Abdullah bin Mas'ud geus tong nemongkeun ka bingung, tong nemongkeun ka susah. Kitu geus da moal aya nu nulungan moal. Sok maneh geura cicing didinya diburuan, ngahulang stres. Aya nu mere duit moal. Moal aya sia. Moal aya nu nulungan moal. Kasusah bujeng-bujeng di dagang-dagang. Di dagang-dagang teh di beja-beja keur itu kan. Dibikin ge nu daekeun aya sia. Dibikin ke mulai nu daekeun nyeungeus kumaha deui da hirup atuh. Kan ada geus aya bagian masing-masing sesuatu yang ditakdirkan untuk engkau cek Allah, cek Nabi yakun datang. Geus sok aya nama ikhtiar we usaha gitu. Keun ke kumaha katang tuan pangeran, mun nya cek pangeran kudu boga mobil teh kabeuli. Ternyata henteu boga moal kabeuli gitu. Mun nya ieu duit teh kudu kacokot, teh ama rezeki di pangeran pasti kacokot. Mun teh mah teu kacokotkeun baik cing kagantian ti mana we. Teu kudu dipikiran di hareup loba geus ka stres gitu Pak. Nu ditakdirkeun ku Allah keur anjeun pasti kajadian. Takdir teh lain ngeunah wae. Teu ngeunah ge takdir. Leungit duit katang tuan, leungit motor katang tuan, budak gering katang tuan, awak sorangan gering katang tuan, kabeh ge katang tuan pangeran gitu Pak. Tong licik takdir teh nu ngeunah wae maneh mah. Mobil kabuli alhamdulillah takdir abdi gitu. Pemajikan geulis alhamdulillah kabeh. Lamun teu ngeunah Gusti nah kieu. Sete sarua nu ngeunah nu teu ngeunah eta teh katang tuan pangeran gitu minangkan. Geus tarimakeun kari lalajo introspeksi da moal ujug-ujug pancek pangeran dhaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas ruksakna kaayaan di darat oge di lautan termasuk di penghuni bumi jeung penghuni cai eta ku sabab pagawean jelema-jelema keneh tempo we sabab nah urang bet kieu kitu maksudna tong jol nyalahkeun pangeran nah aing teh bet miskin wae meujeuhna we sia mah gitu modal tegablek pan usaha kuli minangkana mah gitu Pak. Dek beunghar kumaha coba. Kitu maksudna ngeunteung atuh kitu Pak. Nah hari aing teu kasep, aing nung bapa sia ganteng teu kitu mah. Nya kitu Pak. Pan inung bapa urang ge goreng Pak. Nya meujeuhna we urang goreng patut ge meujeuhna da anak emak jeung bapa Pak. Pan kitu mah teu kudu riweuh tempo katu kang nah aing bet bodoh Aisyah sabaraha tahun sakola. Sabaraha tahun masantren sakola kedul masantren tuh jual hayang pinter pan gelo ngadadak meureun paham itu omongan urang tingali ka tukang naon sababna beut kieu kitu Pak tingali aya sabab pangeran ge teu ujug jadi hirup teh ulah hayang instan gitu minangkan ulah hayang ujug minangkan hayang keajaiban haban hayang keajaiban. Eta lain keajaiban unggal poe bijil panon poe keajaiban Aisyah teh tah isuk-isuk bijil panon poe eta lain keajaiban naog tah hayam teu eureun nganaog eta lain keajaiban talauk teu eureun nganaog eta lain keajaiban
Doma teu eureun anakan eta lain keajaiban. Sang eureun we tah hayam ngenog sia lieur tah. Moal aya hayam moal aya nopan. Gitu. Nah eta lain keajaiban. Habban nungguan keajaiban. Kitu minangkana mah dek kumaha deui teh hirup teh. Sok bebenah lain kudu ngagugu hawa nafsu tapi kudu ngagugu ka pangeran kitu minangkana. Wa ma turzaku yatika sesuatu yang telah direzekikan engkau atau diberi rezeki engkau pasti datang. Moal ka mana datang ka maneh gitu kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ayyuhan nas ajmilu fit talab. Ingatlah ketahuilah wahai manusia ajmilu fit talab, baguskanlah di dalam mencari rezeki. Fa innahu laisa li 'abdin, maka sesungguhnya keadaan laisa tidaklah li 'abdin bagi seseorang illa ma kutiba lahu, kecuali sesuatu yang telah ditentukan lahu bagi itu orang. Wala yadhhab 'abdun minad dunya, dan tidak akan mungkin pergi siapa 'abdun seorang hamba minad dunya dari dunia hatta yatihi, sehingga datang kepada dia apa sesuatu kutiba yang telah ditentukan lahu bagi itu orang minad dunya dari dunia. Wahia, dan bahwa itu dunia raghimatun adalah yang tunduk gitu. Nges moal ka mana gitu pasti datang jelema moal ini ti alam dunia ieu hartina moal maut, kecuali sakabeh bagian hirupna geus didatangkeun ku Allah keur eta jelema kitu tenang teu kudu hariwang kalem da boga Allah boga boga Rasul tenang. Nu jadi riweuh teh lain urusan rezeki, tapi nu jadi riweuh teh urusan hawa nafsu, urusan kahayang. Da insyaallah kabeh nu hadir di dieu kabeh dalalahar. Insyaallah kabeh teu eureun dahar kitu minangkana mah kabeh insyaallah teu eureun dahar. Teu kudu pusing geus we dahar we. Da teu kabeuli mobil cenah mang bae, teu kabeuli mobil ge. Yang penting mah cager we. Daripada kabeli isukna leungit keur naon Pak. Daek maneh kabeli mobil cerila leungit pan mung meureun nya. Daek maneh kabeli mobil tuluy di injeuman batur. Daek teh pan mung meureun nya. Kitu Pak. Daek maneh minangkana kabeli mobil tapi teu bisa makena, ngajugrug begitu. Daek teh kan keur naon meureun. Lain pan nu penting teh manfaatna li. Cing hirup teh make otak atuh saeutik kitu kan. Nu penting teh hirup teh perkara teh manfaatna, keur naon teu manfaat mah kitu. Da pasti cenah manfaat mah ceuk saha ai sia pasti. Can pasti manfaat. Nu penting teh hirup teh manfaatna, da teu manfaat mah keur naon atuh. Dek sagala rupa ge. Tatong numpuk-numpuk perkara nu teu manfaat, riweuh teh ngotoran imah ngaheurinan imah komod dina diri urang. Naon nu teu manfaat dina diri urang? Piceun tong ngotoran diri urang gitu. Naon nu teu penting? Piceun tina hate teh teu penting piceun. Naon rakus teu penting piceun, toma piceun teu penting. Diajar qanaat. Moal miskin sia gara-gara omongan jelema, moal diopname gara-gara dihina ku jelema, paduli teuing jelema ngomong naon. Justru loba jelema nu tersiksa ku sabab gaya hidup, tersiksa ku sabab hayang disebut keren, tersiksa ku sabab hayang disebut hebat, riweuh hirupna karena aya dina tungtung omongan batur gitu minangkana bingung sieun ku omongan batur gitu. Jadi hirup teh geus ka pangeran, deukeutanna pangeran gitu minangkana geus tong loba dedengean jelema. Cek Nabi gitu, jelema moal maut meninggalkan alam dunia ieu kecuali kabeh katangtuanana bahwa eta urusan dunia pasti datang ka manehanana, bari dunia eta teu bisa ngalawan hartina tunduk ka eta jalma. Wala yanfaku al insan anil hirsi, dan tidak akan mungkin terlepas siapa al insanu manusia anil hirsi dari sifat rakus illa bihusni thiqatihi, kecuali dengan bagus kepercayaannya bitadbirillahi ta'ala, akan pengaturan Allah subhanahu wa ta'ala
fi takdiri arzakil ibadi, di dalam ketentuan memberikan rezeki kepada hamba. Wa anna dzalika yahsulu la muhalata, dan sesungguhnya demikian yahsulu adalah hasil itu dzalik la muhalata, tidak boleh tidak, ma'al ijmal beserta membaguskan fi talabi, di dalam mencari rezeki. Gitu maksudna. Tah sifat rakus tina hate, sieun kokoro, sieun miskin, sieun teu boga eta leungit kabeh lamun urang percaya kana pengaturan Allah Subhanahu wa taala. Geus diatur ku Allah, geus tenang we, da moal pahili kalem we, santai we gitu. Moal pahili kabeh geus aya aturanana geus ditangtukeun ku Gusti Allah. Eta kabeh yahsurula muhalata, pasti tidak boleh tidak, pasti terjadi ma'al ijmal fi talabi, beserta membaguskan di dalam mencari rezeki. Ulah nipu batur, ulah khianat, ulah janji, ulah ngabohong gitu. Cek Nabi, salah satu hal anu matak ngaruksak kana rezeki, salah satu hal nu matak ngaleungitkeun kana kaberkahan rezeki, nyaeta janji anu tidak ditepati. Gitu, salah satu hal nu matak ngahalangan rezeki teh nyaeta janji anu tidak ditepati. Tapi biasana pedagang mah penjanji, biasana pedagang mah sok janji gitu kan, janjina janji palsu biasana. Wah, mal balik tempo jik saksian jelema nu tukang janji rajet tuh kan. Komo mun boga hutang gitu kan, mang ira harek mayar teh minggu hareup, nu balik bisa ngomong teh bener minggu hareup, kurang ke cair minggu hareup, dongguan keureut teh ceuli ucing duanana. Depan jago mun mayar. Sabab janji gitu kan, sika nu manehna rezeki teh poho ka Gusti Allah. Teu meunang sia lamun janji tidak ditepati, matak seuseut rezeki. Itu filosofi janji teh kitu minangkana jalma-jalma nu teu paham cilaka. Jadi di mana jelema janji berarti bukti jelema tadi jelema tidak bisa dipercaya. Hak ingat-ingat. Mang iraha mayar hutang minggu hareup nu balik bener aing. Nu bener janji orang sumpah. Demi Allah kayak orang janji minggu hareup. Ada teh jelema teu bisa dipercaya. Da jelema bisa dipercaya mah teu kudu ujung janji. Iraha dek mayar teh kayak sagancangna. Iraha insyaallah sugan minggu hareup. Kan jelas. Boga dianterkeun. Tah matak jelema-jelema nu tukang janji selamat ruwet usahana gitu. Cek Nabi lain cek aing. Jik mana hayang ruwet usaha, jik diajar nyen janji-janji palsu. Termasuk eta teh giro, pan giro teh janji. Nyen giro, kita pan usaha-usaha nu galede mah. Nyen giro, sat bolong gitu pan. Nyen cek bolong. Eta teh saksian moal balik usahana moal. Jik balik jeung usahana beunghar duitna, stres huluna jik tanya. Da stres huluna pamajikanna setruk biasana. Terus rajet tuh. Moal aya bahagia. Geus ku urang disaksian ruwet kabeh. Ruwet gitu. Urang mah embung jiga maneh kitu. Urang mah embung gitu minangkana. Naon aing beunghar kana neraka mah. Jiga maneh hayang beunghar kana neraka mah jig. Kumaha beunghar kana neraka teh nipu batur, janji palsu, giro kosong. Jig diajar. Eta teh kana neraka leuleutikan ngaranna. Diajar gitu. Jik mau ngainget teu hayang gitu ban. Aon doraka, aon beunghar kana neraka, mung gitu ban. Omean nya lain ulah beunghar tapi omean. Tuluina kumaha bal yambaghi ay ya'lama anna rizqallah lil 'abdi min haitsu la yahtasib aktsaru. Bal yambaghi balikta, bahkan seyogyanya apa ay ya'lama meyakini, mengetahui dan beserta meyakini gitu, anna rizqallah lil 'abdi, sesungguhnya apa sesungguhnya ayat lama mengerti si insan
Itu anna rizqallah lil abdi, sesungguhnya rezeki Allah bagi si hamba min haitsu la yahtasibu, dari arah yang dia tidak menyangka, yakni si insan, aksaru adalah lebih banyak rezeki ti Allah tina jalan nu teu disangka, itu eta teh leuwih loba daripada rezeki ti Allah tina jalan anu disangka. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dalilnya siapa orang yang bertakwa kepada Allah, maka Allah menjadikan kepada itu orang jalan keluar dari segala masalah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan memberi rizki Allah kepada itu orang dari jalan yang dia tidak sangka. Fa idza in sadda alaihi babun kana yantadhiru rizqa minhu fala yanbaghi ayyattariba qalbuhu li ajlihi. Fa idza in sadda, maka apabila tertutup alaihi kepada itu orang apa babun satu pintu, yang tadiru yang menunggu itu orang ar-rizqu akan rezeki minhu daripada itu pintu, fala yanbaghi, maka tidak seyogianya apa ayyattariba bergejolak apa qalbuhu hatinya li ajlihi karena sebab tertutupnya itu pintu. Contoh aya jelema sabab rezeki nate tina naon, tina dagang, heug dagang nate umpamana bangkrut atawa heug dagang nate teu pati payu, tenang, tong gelisah, tong riweuh, kalem, tenang gitu, pasti Allah mereja jalan tinula lain. Di mana we sanajan lain tina dagang gitu. Sing percaya ka saha ka Gusti Allah, kadang-kadang Allah sok nyieun jalan anyar gitu keur usaha anu anyar gitu. Urang panggih jeung jelema aya tah usaha kana ieu rajet, kana itu rajet, wah kana segala rajet, stres teh usaha itu usaha ieu gitu. Akhirna gawe dagang we usaha ieu we mal dibejakeun usahana, nyieun ieu we dagang. Istang tina istang ayeuna outletna puluhan, tokona puluhan. Sababna naon? Sababna istang. Ku sabab naon tah? Ku sabab usaha itu gagal, usaha ieu gagal, usaha ieu gagal. Sing horeng Allah dek mere bentuk usaha anu manehna teu nyangka. Itu akhirna leuwih maju tina batan usaha batur. Kitu maksudna tenang di mana orang biasa lawang rezeki ti dieu tuluy ieu tertutup santai, ulah sedih sebab Allah dek mari jalan tinula lain. Gitu pan? Siga aya jelema gawe pan, ai gawe teh pan sabab rezeki teh berarti tina naon tah? Tina gawe tuluy di PHK tong sedih ai maneh peda di PHK. Justru Allah teh nyaah ka maneh gawe teu eureun puluh-puluh tahun capek kan? Ku Allah diistirahatkeun dek diberi rezeki tina jalan anu babari. Kitu minangkana mah jadi ngawarung umpamana kan jadi aya di imah itu nah jadi nuluykeun pagawean inung bapa umpamana jadi ngawariskeun usaha kolot minangkana mah. Nah kumaha teu apal rezeki ti Gusti Allah. Kitu minangkana mah geus tenang, anguran saranekeun hate ka Gusti Allah. Bahkan ya aya hadis nu luar biasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan berkata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aballahu ayyarzuqa 'abdahul mu'mina illa min haitsu la yahtasibu. Aba enggan siapa Allah ayyarzuqa memberikan rezeki Allah abdahu kepada hambanya al mu'mina yang beriman illa min haitsu la yahtasibu, kecuali dari jihad atau dari jalan yang tidak menyangka itu hamba. Tuh aya hadisna. Jadi rezeki anu disangka jeung rezeki anu teu disangka, cek Imam Ghazali loba kana rezeki anu teu disangka. Ngeunaheun pan? Cek Nabi ya ieu mah cek Imam Ghazali, Allah teh mungeun mere rezeki tina jalan anu disangka. Gitu. Kerja keur hamba Allah anu mukmin gitu.
Moungeun Allah mah. Ya lamun urang usaha ya bisnis, ti dieu ieu duit teh mah jadi sia. Itu siga siji dagang beas. Wah, ngitung. Batina kajadian katipu gitu kan. Enak kan? Kejadian apa katipu enak kan? Dagang deui, ngitung deui, kejadian deui, dianyuk gitu kan. Mana batina gitu. Tapi dah mobil make pamajikan cager, udud teureun gitu kan. Ti saha we duitna mah? Lain bahkan lain tina dagang beas duitna mah. Ti bapana duitna mah gitu kan. Gitu kan. Lain tina dagang. Gitu siga kitu di mana we? Itu minang kana mah. Ah eta teh ngaranna hamba Allah anu mukmin. Manggeningan loba ya dijawab aja ku budak sekolah, ku budak-budak mahasiswa gitu. Jadi lamun Allah gitu cek jelema-jelema mahasiswa ya loba nu bertanya kan nu sakola. Nah cenah mang jelema-jelema nu serius kieu jadi ieu jadi eta teh ciri teu dipikanya ku Allah. Nah mah kita dipikanya karunya Allah, karunyaeun. Munang stres, munang mikir gitu Pak. Ieu teh jadi duit kieu. Lamun teu kajadian ngajungkel Pak. Sok jelema ngamodal yeuh 100 juta. Wah, ngitung marketing itu ieu stres. Dor dagang, heug teu kajadian teu boga bati, heug bangkrut kira-kira gering moal. Gering matak Allah nyaangeun watir geus kitu. Wah, watir geus gitu. Watir kan eta teh dipikanya aku Allah ai watir mah sia. Ta jelema lamun Allah nyaah maka jelema mukmin teu kitu ceuk Allah teh kumaha aing we. Geus gawe we gawe ceuk Allah teh. Sok usaha we usaha, ke rezeki mah kumaha ka kami kitu. Matak jelema nu iman mah tara mikiran hasil, mikiranna gawe. Geus gawe teu kudu loba pikiran gitu Pak. Dar we dagang, dar we bisnis, di mana rezekina? Di mana we Allah mah beunghar gitu rezeki mah gitu. Nah itu teh kaalaman ku urang mah gitu. Kadang-kadang ngarep-ngarep ti dieu mah eueuh. Kadang ngarep-ngarep tina dagang mah eueuh, tapi datang mah di mana we? Nu teu pernah disangka-sangka. Gitu maksudna. Tah teh mahal hate teh gitu. Nu mahal dina hate teh kapercayaan. Tah nu mahal dina hate teh. Nu paling mahal percaya ka Gusti Allah eta nu paling mahal. Di mana percaya ka Allah tenang gitu. Kalem ada aya Allah gitu kan. Jig we da aya Allah gitu. Santai we da aya Allah. Tenang hatena sabab boga gunung panyaranean, boga gunung panangeuhan ngaranna Allah. Tapi lamun jelema hatena teu percaya ka Allah, percayana ka jelema, percayana kana bisnis, percayana kana pagawean, pasti ada jelema kecewa dan selalu akan kecewa karena percayana kana pagawean. Matak di mana eueuh gawe stres. Percayana ka jelema pas jelemana eureun stres, jelemana jauh stres deui. Habeuna stres da percayana ka jelema gitu kan? Percayana kana pagawean. Beda jeung jelema nu percaya ka Gusti Allah mah teu pernah jauh, teu pernah leungit, Allah mah teu pernah eueuh, gitu kan? Tenang weh gitu minangkana mah. Itu hatena teh kumandel ka Gusti Allah. Tah kitu nya aya hadis Allah mung ngarezekian ka hambana kecuali tina jalan anu si hamba eta teu nyangka. Gitu. Tulina kuma wa qala Sufyan ittaqillah. Ngandika Imam Sufyan ittaqillah bertakwalah engkau kepada Allah. Fama raaitu taqiyan muhtajan. Maka tidaklah aku melihat seorang yang bertakwa muhtajan yang punya kebutuhan. Maksudnya kumaha? Ai la yatruku yakni tidak membiarkan Allah at-taqiyya kepada orang yang bertakwa fakidan akan orang yang tidak menemukan li daruratihi bagi kebutuhan pokoknya. Bal yulki bahkan menyimpan siapa Allah fi qulubil muslimin di dalam hatinya orang-orang muslim ayyusidu ilaihi rizqahu untuk menyampaikan mereka muslimin ilaihi kepada itu orang yang bertakwa rizqahu akan rezekinya itu orang yang bertakwa. Dicek Imam Sufyan ya takwa maneh ka Allah. Kami teu pernah ningali jelema takwa anu teu boga
anu boga pangabutuh. Maksudna itu pernah ningali jalma takwa nu diantep ku Allah gitu teu cukup pangabutuhna. Nah kumaha buktina? Disimpen dina hate jalma-jalma Islam keur nganepikeun rezeki keur eta jalma anu takwa. Aneh kitu jalma teh. Kanu soleh mah hayang mere begitu. Itu minangkana padahal teu minta nu soleh eta teh gitu. Padahal teu nguriling nu soleh eta teh. Padahal mah gitu teu nelponan tetapi hayang mere we gitu. Ah nu kitu teh ngaranna teh dianteran ku Gusti Allah minangkana mah takwa gitu minangkana mah. Cenapan cenah abdi mamang teu boga murid teu boga takwa we anget sok ka Gusti Allah. Kita gerak orderan teh aya we nyampeurkeun. Pagawean teh aya we nyampeurkeun. Jelema teh keukeuh we kudu ku urang dipigaweana teh kitu. Lamun urang bener-bener takwa ka Gusti Allah. Wa qala al-Fadl ad-Dabi dan berkata Syekh Fadl ad-Dabi atau Imam Fadl ad-Dabi, qultu li Arabi, aku berkata kepada seorang Arabi, seorang Bedui, min aina ma'asyuka, min aina adalah tetap dari mana, ma'asyuka bahwa kehidupan engkau. Qala maka menjawab itu si Arabi, nazarul haji, menjadi penjaga yang haji. Qultu fa idza sadaru, aku berkata fa idza sadaru, apabila mereka datang untuk berhaji maka engkau menjadi penjaga haji. Kalau mereka pulang, fabaka maka menangis itu Arabi. Wagala dan berkata, lau lam na'ish illa min haitsu nadri lam na'ish. Lau lam na'ish seandainya tidak akan hidup kita illa min haitsu nadri, kecuali dari jalan rezeki yang kita tahu, lam na'ish maka pasti kita tidak akan hidup. Balikan deui, seandainya tidak akan hidup kita kecuali dari rezeki yang kita tahu, maka tentu kita tidak akan pernah hidup gitu nya. Lamun urang hirup teh kudu tina rezeki nu urang nyaho, pasti urang moal hirup. Da lolobana mah teu nyaho si rezeki teh. Lolobana mah sok inget-inget rezeki teh dek rezeki zahir, dek rezeki batin, dek eta rezeki dahareun, dek eta rezeki ilmu kabeh teu nyaho ti mana rezeki nu manfaat teu apal gitu. Kadang-kadang mah teu nyangka rek dahar jadi dahar, kadang-kadang mah teu nyangka gitu pan tadina moal dahar oge jadi dahar gitu. Rezeki teh ti mana we da Allah gitu pan anu ngarezekian. Wa qala Abu Hazim radhiyallahu an, dan berkata Imam Abu Hazim radhiyallahu an, wajadtu dunya syai'aini. Aya jieun patokan ya. Wajadtu aku mendapatkan ad-dunya akan dunia, syai'aini akan dua perkara. Syai'an satu perkara, minhuma dari keduanya, huwa dan bahwa itu yang satu, li adalah untukku. Falan a'jilahu maka aku tidak akan meminta cepat-cepat, qabla waktihi sebelum waktunya, walau talabtuhu walaupun aku mencari akan itu bagianku, biquwwatis samawati wal ard dengan kekuatan sepenuh langit dan sepenuh bumi. Wa syai'an dan kedua adalah sesuatu, minhuma dari keduanya, huwa dan bahwa itu sesuatu, li ghairi adalah untuk selain diriku. Falidzalika maka dengan sebab demikian, lam analhu fima madha, aku tidak pernah mendapatkannya pada waktu yang telah lalu. Fala arjuhu juga aku tidak pernah berharap akan itu sesuatu, fima bakia pada waktu yang telah ada atau pada waktu yang tersisa. Yumna'u dicegah apa yang alladzi yang li ghairi bagi selain diriku, minni dari diriku, kama yumna'u sebagaimana dicegah alladzi li sesuatu yang bagian diriku, min ghairi dari selain diriku. Fa fi ayyi hadaini maka pada mana daripada kedua ini, ufni umri
aku menghabiskan umurku. Ubar dah. Balikan deh meh ngarti versi Sunda ya gitu, biar mempersi Indonesia. Wajadtu dunya syai'aini, berkata Imam Hazim, cirian ya, kuring mangihan dunia teh kana dua perkara. Syai'an minhuma huwa li, hiji perkara tina dua ieu, hiji nyata nu pasti keur kaula. Kumaha teh lamun geus pasti keur kaula, lan ajilahu. Kaula moal menta buru-buru qabla waqtihi sancan waktuna. Walau talabtuhu bi quwwatis samawati wal ard, walaupun kaula nyiar karena eta dunya ku kekuatan pangeussi langit jeung pangeussi bumi, gitu kan? Kaula yakin hiji sesuatu nu ditakdirkeun keur kaula. Tenang, teu kudu rusuh, geus waktuna pasti datang, gitu kan? Kalem, sanajan sakabe penghuni langit penghuni bumi ngusahakeun can waktuna moal bisa. Aya kitu mah aya. Seperti budak SD hayang kawin, panggelo teh. Budak SD hayang kawin, sia gitu kan. Ke pasti maneh kawin ke di mana geus dewasa. Matak di mana keur SD tong menta hayang kawin. Da moal balik atuh moal. Coba kelas 4 SD dikawinkeun kan moal sanajan beunghar ge moal balik da can waktuna geus kolot mah geus umur 25 mesing miskin ge tetep kawin. Sabab geus usumna kawin gitu maksudna. Aya waktuna. Jadi teu kudu dipenta gancang-gancang. Tenang we. Sok we pigawe nu kudu dipigawe da ke pasti waktuna mah pasti datang. Teu kudu menta buru-buru cek Imam Hazim. Sanajan dipaksakeun ku sararea moal bisa. Seperti tadi teh budak SD dipaksa kawin ku sararea, didukung ku sa Indonesia, anger moal balik. Mesti didukung ku sa Indonesia, anger moal balik da budak SD. Kitu siga kitu contona. Siga urang ayeuna ieu usaha. Modalna can kuat, mentalna can kuat. Kitu pan ilmuna can kuat. Moal gede ai maneh. Da dibere gede pasti ngagaleong gitu pan. Di mana diberi orderan gede pasti lieur neangan modal. Geus lieur neangan modal ketepan deadline mental ya hancur. Kusabab keuna ku waktu awut-awutan mental. Salamet eta datang bati nu gede ngagaleong pan. Sok pengusaha-pengusaha nu anyar meunang bati gede geus ngaco hirupna ngacaprak hirup. Ulin jalan-jalan ka itu ka dieu meakeun duit. Engke di mana miskin leuwih parah can waktuna. Kumaha carana supaya datang rezeki? Mata aya konsep memantaskan diri, panteskeun diri urang keur datang rezeki. Kitu pan? Keur datang duit, keur datang ilmu, keur datang sahabat, keur datang relasi. Panteskeun urang layak teu. Kitu keur narima duit gede. Urang gumede moal. Kitu menangkan urang sombong moal. Urang jadi ngaco moal hirup. Panteskeun diri urang keur narima naon? Keur narima rezeki. Jadi sesuatu nu pasti keur urang moal mungkin eta jadi milik batur. Pasti datang dina waktuna. Wa syai'an minhuma huwa li ghairi. Hiji nu kadua nyata perkara tina kaduana anu mah perkara milik batur. Ku sabab kitu ieu perkara milik batur lam analhu fima madha. Kaula teu pernah ngahasilkeun atawa meunang eta perkara dina waktu anu geus kaliwat. Fala arjuhu jeung kaula teu pernah ngarepkeun kana eta perkara fima bakia dina waktu anu nyesa kene. Nah urang make jeung teu pernah boga pan lain milik urang atuh. Teu kudu dipikiran lain bagian urang, matak lain bagian urang ge tiba heula teu datang. Gitu kan? Pasti dina waktu nu bakal datangnya dina sesa waktu moal jadi milik urang da tiba heula ge teu kapi milik ku urang. Kitu maksudna mah tenang we teu kudu riweuh. Kitu minangkana mah pan lain bagian urang meuneun tiba heula teu kabeuli oge. Hayang tanah eta tiba heula kabeuli teu tepi ka ayeuna teu kabeuli heuh berarti. Ka dina waktu nu bakal datang kabeuli moal heuh teuing nya geus berarti lain milik urang. Geus pikiran teuing. Pan boga imah
boga, sarepan boga, kamar boga, gitu menangkan di kamar aya kasuran, aya kahujanan teu sare, teu kaanginan teu, teu geus we atuh. Eta ge cukup meureun. Mun kudu mikiran wae tanah, na keur naon aya sia atuh tanah lega-lega teh. Menangkan namanya keur nyieun helipad puguh atuh. Apal helipad? Parkiran helikopter. Nah, puguh gitu mah, gitu Pak. Dek nyieun parkiran helikopter teu masalah meureun. Meuli tanah wae ge gitu. Keur naon atuh lieur numpuk-numpuk tanah minangkana mah keun we da pasti milik urang mah datang jadi nu urang. Pernah aya nu ngadongeng ka urang nanyung. Itu aya baheula mah getol ngaji ka dieu, teh aya mah teh sok ngaji teh tara teu apal. Gitu kan ngan ngomongna ka urang mah osok cenah nyumput cenah gitu. Nanti ngalasan unggul teu apal gitu kan. Jadi tanah teh mahal ya di Nanyung teh. Mahal. 50 juta satu mah. Gitu ditatawarkeun. Pohodilah tepat nama gitu kan. Walhasil umpamana ieu mah dongeng tepat nama pohodi, gampang nama samiliareun gitu. Ieu tanah teh samiliareun. Dibeli ya. Ku batur aya nu meuli sami mung teu dijual. Dibeli ku batur samiliar teh mung hayang 2 miliar. Oh pokona mah mahal we. Antep we kitu ku jelema teh ku tatangana teh. Dilala butuh duit. Akhirnya kabeli ku jelema nu sok ngaji ka dieu teh ku tatangana 300 juta. Coba gelo teh nya. Ku batur ditawar samiliar teh dibikeun, tapi ku si ieu 300 juta dibi. Hartina kumaha? Rezekina. Rezekina teh ngan 300 juta itu. Urang boga mobil mang, urang boga mobil baheula. Asli aing boga mobil. Ditawar ye 10 juta. Tawar 10, mong cek aing teh 10 juta. Antep kajeun teh ngerajet mobil carry. Carry bundung aya baheula mah nu Marlboro. Bisi pajar aing ngabohong, pernah meureun apalnya. Nu aya beureum nu hideung, di nu nawar 8 juta. Mong cek aing kajeun buruk aing 8 juta. Gitu ban. Datang we jelema ka dieu. Gitu. Nusok ngaji sarua goreng patut acan beungeutna. Gitu kan. Cek aing teh bawa tuh mobil, pamean pake dibikeun we. Batur mah meuli nawar ku urang teh dibikeun, si eta mah ku urang dibi. Naon tah? Geus rezekina. Kitu maksudna. Rezekina jelema eta teu make duit dibikeun ku urang ji. Bawa pake supaya manfaat. Tah eta teh nu ngutak ngatik nu mulak malikeun teh Gusti Allah gitu. Teu inget we ka dinya pasti hasud. Teu inget teh ka Allah pasti nyeri hate, pasti hasud, pasti nu doraka dora. Geus mata ku urang teu kapimilik oge berarti lain bagian urang gitu. Nu katukang kumaha kahareupnya teuing atuh. Mun teh mah bener bagian urang pasti kapi milik, mun lain bagian urang moal kapimi. Ke Allah nyieun cara kumaha we carana mah gitu. Kumaha carana? Tapi ka cenah aya dongeng jelema nawaran. Dongeng ka urang ngadongeng. Itu cenah jelema ajengan nawaran tanah ka urang teh. Terus kumaha? Maksa cenah. Atuh beuli bah ceuk urang teh tanahna. Heuh teu boga duit cenah gitu. Nya teu boga duit mah antep teu kudu dibeuli. Heuh jelemana maksa wae geus we antep ceuk urang teh. Jadi aya kejadian kieu jelema boga tanah ya. Ditawar ku batur mung, tawar ku ieu mung, tawar leuwih mahal mung, nawarkeun deui ka si abah ieu we. Si abah ieu teh teu boga duit. Kumaha ceuk jelema nu boga tanah? Ditungguan sabogana abah duit. Gelo tuh coba. Gelonya kan lieur ku batur ditawar mung teh dibikeun. Padahal hargana pasaran. Aya di nu nawar leuwih mahal mung hayang nanti dibeli ku si abah ieu. Bari si abahna teu boga kumaha bahasana? Ditungguan cenah bah sok we iraha boga duit. Kelo cek si abah teh jelema teh. Aing usaha we gitu. Bener efek teh kabeuli. Tuh lamun geus takdirna pasti kabeuli. Mata geus tong lieur bro, lieur lah geus biasa kalem we. Kabeuli lamun bagian urang pasti kabeuli aya duitna. Lamun lain bagian urang pasti moal kabeuli. Kumaha carana? Eueuh duitna. Gitu. Dina aya duitna ge moal
lamun lain bagian orang nawar tanah mang ya dongeng orang nawar sabaraha kali eta penawaran gagal weh aing mawa duit tawar ku aing tah sakieu mau hayang sakieu naik monor teu jadi kitu pan minangkana mah datang di jelema nu boga tanah wios cenah sakitu cek aing eueuh duitna teu jadi kan teu jadi geus lila boga duit urang teh ieu tawar deui ku urang jadilah ayeuna mah meuli teh urang moal duit duh cenah hampura ieu cenah barudak anak-anak heuh teu jadi jadilah datang di jelema kumaha teh jadi moal aing teh gablek duit teu jadi deui sabaraha taun sia teu jadi ja tungtuna mah Gusti lah pokona mah kabeuli teu kabeuli pikiran teh gitu cenah da ieu nu ngaos tos pinuh bongan salah sia beung ngaraji ka dieu atuh jadi we heurin nya bener teh salah maneh ngaraji ka dieu jadi we heurin tempatna sirik tempatna sakieu atuh kitu pan dan telega tempatna gitu pan dek ngalegaan rarudat nu boga tanahna sugan nu boga tanahna ngaji yang ngadengean gitu pan itu pan nu boga tanahna rarudat geus atuh pastikeun deuk dijual moal ka aing ka pasantren gitu pan moal puguh erek puguh sok tangtukeun hargana gitu pan puguh mayarna da ieu mah disampeurkeun lain deui gitu pan minangkana mah monur ngudag gitu pan jadi lieur kana sirahna teh kumaha itu gitu pan matak dina hate geus lah mah Gusti we mun jadi milik pasantren pasti kabeuli lain milik pasantren pasti moal kabeuli pikiran teh mah Gusti we gitu pan keur mah teh gablek duitna gitu pan tuluina kumaha tuluina yumna'u tercegah atau yumna'u dihalangan alladzi anu li ghairi keur batur minni ti diri kaula kama yumna'u alladzi li min ghairi sakumaha dihalangan anu keur kaula tina milik batur tenang teu kudu sieun direbut batur lamun milik maneh mah pasti datang ka maneh tenang teu kudu sieun ditinggalkeun lamun hak maneh pasti cicing jeung maneh kitu nya pipnya moal kabur geus we santai gitu da bagian urang pasti moal ku batur bagian batur pasti moal ku urang gitu mun geus jadi bagian urang sanajan aya dina leungeun batur pasti pindah kana leungeun urang gitu pan kitu aing maneh teh kudu riweuh kitu pan kitu kudu dan geus ditangtukeun atuh ku Allah meni rudat-rudat teuing hirup teh nya kabeh hirup teh geus ditangtukeun ku Gusti Allah bahasa hakikatna teh kitu tenang we teu kudu rudat kitu pan teu kudu riweuh kitu diajar hate narimakeun kana katangtuan Gusti Allah fa fi ayyi hadaini ufni umri maka dina perkara dua nu ieu nu mana kaula kudu meakeun umur kaula geus pokona nu bagian batur moal mungkin jadi bagian urang nu bagian urang moal mungkin jadi bagian batur dihalangan anu keur batur jadi milik urang oge dihalangan nu keur urang jadi milik batur gitu fa hadza dawaun min jihatil ma'rifah dan bahwa ini adalah obat dari arah kema'rifatan atau dari arah pengertian la budda minhu tidak boleh tidak daripada itu mengerti atau daripada itu obat didaf'i takhwifi syaitan untuk menolak menakut-nakutinya syaitan wa ingdzarihi bil faqri dan mengumumkannya itu syaitan bil faqri atau menakut-nakutinya itu syaitan bil faqri akan kefakiran. Jadi kan geus dibejakeun kamari asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan itu selalu menjanjikan kefakirannya jeung nitah kana kagorengan tong digugunya setan teh keun weh kitu da eta mah setan urang we sing bener urang we sing saleh tong loba fikiran gitu nya tenang nu bagian urang pasti jadi milik urang nu lain bagian urang pasti moal jadi milik urang gitu nya
sok usaha tuluykeun, sok dagang tuluykeun, anu tani tuluykeun, ajmilu fil talab cek Nabi, aluskeun dina neangan rezeki, tong nyikut batur, tong menggunting dalam lipatan gitu pan, ulah nipu batur, ulah ngakhianati batur, ulah teu mayar bon, sok sing jujur da moal ka mana bagian urang pasti jadi milik urang. Tenang, tata ubar keur hate urang. Geus ubaran hate urang. Tong loba pikiran, tenang, tah kitu nya. Sararea diajar deketan pangeran, gitu diajar dengan deketan sahat, lain ngadeketan pangeran, gitu kan? Dengan deketan salah lain ngadeketan Allah. Nah, kitu nya.